Kagoblogan urang teh ya. Neuleuh imah nu sugih, neuleuh imah pejabat, neuleuh kakayaan pejabat, neuleuh kakayaan nu sugih, dongeng teh anggeus satahun, komo sabulan teh anggeus. Ai ciptaan Allah langit nu eueuh tihangan teu pernah didongeng-dongeng, goblok. Ai ciptaan Allah langit aya panon poean teu pernah didongeng-dongeng keanehanana. Bulan teu pernah didongeng-dongeng, bintang teu pernah didongeng-dongeng, bumi nu sakieu ngamparna teu pernah didongeng-dongeng, cuaca nu sakieu berbeda-bedana. Urang di Tangerang lompat ke Bogor rada beda cuaca saeutik, lompat deui ka Cianjur rada beda deui saeutik, lompat deui ka Bandung rada beda deui saeutik, urang ka Pangalengan ka ditu rada beda deui cuacana, naik ka Garut urang beda deui, ka Cikajang lain deui, ka Samarang lain deui, ka Pameungpeuk ka ditu lain deui. Emang Pameungpeuk di mana? Tuh tungtung dunia Pameungpeuk. Di Garut aya Pameungpeuk lain deui cuacana, tinggal ngagejeburkeun maneh bae ka ditu. Lain-lain deui. Ieu keur carita di Indonesia, urang nyaba kuari.